Pamitra, pamirsa, wilujeng tepang dangu sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade nraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung anu judulna nyaeta Si Jago Rangket. Ieu dongeng pamitra karangan Mang Otang. Karangan Mang Otang dina bagian kedua. Sadaya mangga dongeng urang teraskeun deui carios nyambung anu judulna nyaeta Si Jago Rangket. Ieu dongeng paramitra karangan Mang Otang dina bagian kadua. Mangga urang teraskeun Si Mardud. Ngaranna ge Si Mardud paramitra mangga urang teraskeun. Hanca dongengna mugi ieu dongeng tiasa nyugemakeun. Paramitra kaum dang Si Mardud ngahuleng we mikiran naon nu kudu ditulis ku manehanana. Terus manehna nulis tibalik dewe nulisna dina buku teh mulih jawabanna teh. Para anu satepang heulana di parios Aceng Bubun. Teras dipiwarang kaluar balik pangpayuna nomor 2 Den Yaya alias Supardi. Ari nomor 3 nyaeta Jang Samsu. Da teu aya nu salah ngeusianana. Para mitra cara-cara kieu teh ti kapungkur ge tos karaos ayam ya. Kumang ya ge karaos ye ka kapungkur bami di parios teh saha yeuh bener kitu nya. Pang payuna para mitra pang payuna nyerenkeun di parios pang payuna janten naon teh awal bil awal para mitra awal bil awal leres-leres teu begitu ngasongkeun di payun di parios ti pangker henteu ku guru jaman kapungkur wargi sadaya. Karaos kumang jaga sakola sanes ditu-ditu deing padahal tos kaayeunakeun tos jaman ieu tahun masih kene tahun 50 hijian ge masih kene karaos para wargi sakola kieu teh janten di parios ku guru teh kitu carana pamikaresan kitu nya aya acara ieu naon teh tugas anu harita kedah dilaksanakeun sateacana mulang teh aya tugas kitu saha nu pang benerna pang pinterna para mitra di parios sok baralik mulang tapi anu salah para wargi kudu benerkeun heula kan me di benerkeun gitu lain jadi rada ngartos gitu para wargi diantawisna kitunya cara-cara guru jaman kapungkur duka cara guru jaman ayeuna duka kieu atanapi henteu mangga urang teras. Teu aya nu salah ngeusianana para mitra terus we dipiwarang barali ongko geus waktu natos jam 1 langkung. Teras atuh Pak Guru Mariosa eusina tiap-tiap murid. Ari nu bener mah ngeusianana teras dipiwarang mulang ngan anu saralah disetrap heula. Sina ngomean heula eta tulisan ka asup Si Mardud. Pikiran Si Mardud meuning ngeunas ngangres dumeh tadi nanyakeun ka Den Yaya teu dibejaan. Lain ku owal para mitra tapi Den Yaya sieuneun kunu jadi guruna. Dina poe harita mah teu aya kajadian naon-naon. Tapi para wargi sadaya pagetona Si Mardud dina balikna ngaheulakeun maneh. Lumpat pangheulana. Pageto nate para mitra sapoe sabada enjing gitu namina pageto. Sapoe sabada enjing namina pageto.
sapoe semameh kamari namina mangkukna. Teh yo basa Sunda mah mangkukna. Ayeuna pageto nyaeta sapoe samemeh sapoe samemeh isuk namina pageto. Si Mardud dina balikna teh ngaheulakeun maneh lumpat pangheulana. Da maksudna rek megat den yaya, maksudna rek diteungeul ku popongkol selong dina jajalaneun anu suni jeung lebah nu tiiseun pisan. Kocapkeun den yaya jang Samsu jeung Aceng Bubun keur tartembangan we bari silih tungtun leungeun harita teh para mitra bakat ku bungah atuh manehanana teh barang keur jongjon laleumpang eta tilu barudak anu ati peuntaseun jalan kadenge cocorowokan nitah eureun heula nu kadenge. Eh, barudak nu tiluan coba eureun heula ceuk sora nu ngagorowo. Atuh ieu barudak nu tiluan tereg we rugreg laleumpangna areureun heula caricing di tengah-tengah jalan ngadagoan nu nitah eureun tea si horeng nyaeta para mitra nu nitah eureun teh kanu tiluan tayalia nyata si Mardud. Budak bodo sarta harak atuh para mitra sale ahli teuteungeul kasasama. Budak harak teh harita ge sorana meni semu ngadegdeg meureun bakat ku nafsu ti kamari keneh pedah teu dibejaan ku den yaya basa dibere pangajaran ku guruna teh. Na atuh ipok teh nanya kalawan basa meni kasar garihal pisan. Lain si yaya kunaon si lain kemari ditanya ku dewek basa di sakola meni teu urat ngabejaan naon sababna sia dewek kayang nyaho. Nah ka dewek teh ngewa mun ngewa kunaon sarta mun geuleuh kunaon padahal ari jeung babaturan mah teu ada kitu deuleuh sugan we si lain ge ka hareup aya nu dipika butuh ti kuring. Pasti we si lain ge ka hareup mah aya pangabutuhna ka kuring sing teu nyaho mah. Cik para mitra sadaya si Mardud nanya den yaya gasik mere perjawaban. Terang heula tuh Dud kuring lain terek ngabejaan kasampean bening kuring mere isyarah kasampean bari nunjuk ka hareupeun urang aya pa guru satu kadele kusampean waktu kamari kuring nunjuk ka pa guru. Harita para mitra sadaya barang den yaya nyarita kitu atuh puguh we si Mardud kalah kabeuki sewot ditemal kitu ku den yaya teh kalah kanemal bari leuwih tegata leuwih kasar dina basa-basana ti tadi. Kurang ajar si leung mah nya. Pokona mah ya pokona mah eta mah adat si leung we euy. Pedah menak jajalon lah. Katambah ayo putra bungsu pak guru. Lu dikieu sia mah geura kuing yeuh. Bari si Mardud ngacungkeun panengeul tangka selongna rek dipake ningang sirah yaya. Siuk panengeul rek ngajojo sirah yaya. Tapi panon yaya ge rancingeus lep yaya dongko semu cingogo. Atuh panengeul poos teu keuna kana sasaran. Siuk deui neungeul ayeuna mah dikepangkeun. Rek moro kena cangkeng yaya barang rek kena tangka selong kena cangkeng yaya kep leungeun si Mardud ditewak ku leungeun nu kenca ari siku anu katuhu harita teh jebron dipake ngabadung kana careham si Mardud. Der we atuh para mitra harita cer sungut si Mardud kaluar getih si horeng huntuna coplok hiji. Aduh sia. Cenah si Mardud ngajengkang labuh nangkarak bengkang. Keur waktu si Mardud ngabebengkang, datang ka selongna teh mecleng rada jauh tidinya. Pok Aceng Bubun jeung Samsu ngaromong. Wah, paehan aja jelema kitu mah tuh den lah. Teu kuat aya aya keneh ieu abdi ieu jeung ieu pun Samsu. Jelema teu boga pucus. Dasar si eta mah jelma belegung, jelma bodoh. Ngadenge kitu mah si Mardud geuwat hudak. Da geus boga sangkaan. Yen lamun manehna tuluy-tuluyan. Atuh ngagelutan ka yaya pasti manehna bakal dihurup ku tiluan.
Atu boro-boro dilawan kutiluan cacaku Yaya sorangan ge. Panenggeul na teu mah teu bisa mekeuna, teu bisa asup ka Yaya mah. Barang si Mardud geus hudang, Aceng Bubun mere komando. Sok urang tarewa kutiluan atuh si Jahanam teh ilah tuman lah. Urang alung boyongkeun ae urang ragragkeun kana jurang di hareupeun urang tuh. Mangkaning geus sakitu nang tawingna. Coba dihanapna batu meni sareukeut. Moal teu mun dibalangkeun pak ceboe kana batu meureun. Modar sapada harita. Mejrel mun sirahna ninggang batu. Barang tamat Aceng Bubun ngomong kitu, neat wai berobat lompat meniti paparatit. Ngarasa sieun arek dihurup kutiluan mah. Meni harita buntet-buntet pe lompat nage. Terus Ceng Bubun jeung Samsu nyalampeurkeun ka Yaya baripokna. Teu kuak ieu den? Ceuk Ceng Samsu. Dijawab ku Den Yaya, teu nanaon. Lain ku kaget eta kulampah si Mardudnya. Mendingan jago pisannya. Eta meureun boga angkeuhan peda manehna mah bisa silat panimu ti ganda soli. Atuh teu beunang dipake algul atuh. Jadi nyuna mah teu aya nu langkung punyul. Lintang ti Gusti Allah. Harita para mitra sadaya samarukna si Mardud mah ieu barudak tiluan teh disangkana polos bolostrong teu bisa naon-naon. Ngaso heula para mitra, ngaso. Sadaya mangga dongeng urang teraskeun deui. Samarukna si Mardud mah ieu budak nu tiluan teh disangkana polos bolostrong teu bisa naon-naon. Atuh digoreng-goreng oge atuh anak muridna Mama Ajengan Sulaiman teh atuh para mitra. Geus kitu mabring we barudak nu tiluan teh barali nuluykeun perjalanan ngajug-jug ka lemburna nyaeta Kampung Talaga Wangi. Di jalan Pok Den Yaya nanya ka babaturan anu duaan. Maha lamun si Mardud mangadu ka paguru. Dijawab ku Ceng Bubun. Cek abdu ge, urang tewak we saurang rejengan ku tiluan. Urang ragrageun ge ada jungkrang tuman lah. Tuman jelema kitu mah. Amun teu buru-buru diwarah mah. Jadi saumur-umur teh ngan hayang eta we ngahina ka nu sejen. Jelema kitu mah atuh. Jana mah ti seserat ieu mah manehna moal daekeun deui ngahina ka urang. Ya biasana jelema malam geus aya nu ngawarah sok kapok tara milampah deui. Omong Ceng Bubun bari asup ka imana pokna nya. Na moal sarinang heula tu ka dari ieu. Moal engke we bari ngaji urang neruskeun dongengna tema Den Yaya jeung Jang Samsu. Terus budak nu dua mangajarujug ka masing-masing imana.
Hari Jang Samsu sadatang na ka imah pok bebeja ka bapana. Neta Mang Bohim teh, Pak. Bebas abdi balik di jalan nu megat, Pak. Tah, nu megat. Baruksa nu megat teh. Lah, nu mere duit mah. Iya, Bapak. Manggede kunting banyol. Ini masih madon, Pak. Megat ka deung yaya. Sartarek neungeul ku bobongkoh selong. Pada tadi di sekolah tuh di bejaan ku deung yaya. Jadi kanyinyerian meren, megat di jalan. Barek nengel ku popongko selong. Katena weh atuh. Dan nyaya bisa silat. Nu diajar ku ulin di Cikalong tea. Nya, ulin Cikalong nu ti mama ajengan tea lho pak. Harita para mitra sadaya. Atuh Mang Bohim barang ngadengi. Yen anak dununganana ayah nu megat tului yang meruas. Malah tului nanya. Saha nu eleh na? Den Yaya kabeunangan. Ih, pokona mah. eta mah pokona mah ulah pokona caritakeun Samsu. Nah, Den Yaya kabeunangan tawa disiksa. Ari maneh atuh teu nulungan. Nah, ku harianeun deuing. Boga babaturan anak nulungan urang da teh. Dikitu-kitu ku batur ka cicing wae. Kudu gerak, pokoknya mah, bige, pak. Nah, beda aku naon gitu. Si Mardun keok, pokoknya mah lah. Si Mardun keoknya. Mohon, pak. Oh, atuh dah sahelah, atuh. Sahelah, mau ayah dua, nah, dia biaya, mah, atuh. Tanya mah, Mang Bohim bari seserian. Para mitra anu mulia, harita diterangkeun para wargi sadaya ku Samsu. Kieu sabenerna bapa, lamun bapa hayang nyaho mah. Cincok terangkeun atuh ka bapa, kumaha cing? Silsilahna ieu teh kumaha cing? Ari nu eleh mah si Mardun, Pak. Da kasiku puhuceulina ku Den Yaya. Sajabatina sungutnya bijil getih teh, untuna coplok. Anu hiji tah hiji terus eh murag. Teu amitan heula tah si huntu teh bapak. Terus ragrag kana taneuh, terus we. Kuceng bubun dibobodo rek ditewak di rejengan ku tiluan. Terus rek diragragkeun kana jurang nu sakitu lungkawinga. Jaba batu dihanap meni taringgul jaba batu seukeut. Mun dialungkeun teh ngagejret, wah, langsung we meureun. Bisa-bisa sirah bejan, Pak. Adengi kitu mah manehna sieuneun, Pak. Atuh berobat teh lumpat teu sirikna meni notog-notogkeun maneh. Mun sieuneun Pak rita teh. Cek anakna nu katelajang Samsu. Atuh Mang Bohim ngadenge katerangan ti anakna kitu bungah oge. Oh, jadi nu meunang teh Den Yaya nya. Namuhun atuh Pak. Emajang Samsu bari asup ka jero dapur. Kokore harita kana boboko jeung tetenong. Hanya eta para mitra sadaya, maksudna mah rek ngeusi beuteung heula kawantu geus ngarasa lapar. Ari para sepuh kapungkur mah nyimpen tuangan teh dina tetenong para wargi sadaya. Tetenong gitu, buleud tina awi di damana ge. Aduh, nya kitulah. Ada awi teras naon teh soko-sokona ngokai. Deh, pantes lah gitu tetenong. Mangga para mitra, ini terus di ayam rinya. Terus di ayam, nyimpen oncom, nyimpen naon na tetenong para wargi. Ayah kere oge disimpen di na tetenong gitu nya. Ayah nog asin gitu para wargi disimpen di na tetenong gitu. Hese, moa bisa gue naku berit moa. Jabi hawa larsuk kalebet jenten aman gitu nya. Gitu para wargi sadaya. Aduh, taeta si simpenan para sepuh kapung kurma di nukitu, di na tetenong. Gitu mangga urang teras. Memang harita Samsu ngarasa lapar. Data can kararaban dahareun sanggeus dahar Samsu idit ka pancuran, rek mani sakalian bari rek salat lohor. Da manehna paling getol ngalakonan kana salat anu lima waktu teh. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso.
sadaya mangga dongeng urang teraskeun deui carios nyambung nuju duana si jago rangket. Cag heula urang tunda ieu carita nu aya di desa Tegalwang Talagawangi. Urang tunda heula urang teundeun di handeuleum sieum. Urang tunda di hanjuang siang paragi nyokot ningalkeun. Mangsa datang urang sampeur deui. Ayeuna urang caturkeun di hiji patempatan. Dina hiji peuting wanci subuh kaayaan di basisir pakidulan di lebah ujung kulon wilayah Banten sisi pangkulona. Mimitina angin leutik ngahiliwir tapi lila-lila lantaran katamahan ku angin anu daratang ti laut kidul. Angin debak kana rupa-rupa dangdaunan, pupucukan, rupa-rupa kakayon nu jaradi sisi basisir jeung lingkunganana. Atu daun-daun pating arulang komo ningali pucuk daun kalapa. Kupating arulang nateh meni siga silih gupayan jeung papada batur. Bangun anu geus lila cenah para mitra sadaya teu kapanggih. Atu bangsa manuk-manuk nulaleutik kayaning manuk piit, manuk bono, manuk galejra, manuk galatik, manuk seupah, meni recet rame pisan di saradana. Bari pating geleber haliber atawa pating araclog tina dahan nu dieunteu panana. Ngaclog ka dahan nu sejen, nu rada anggang. Maksudna hayang geura-geura beurang deui. Rek neangan kadaharan sapacok-pacokeun keur ngeusian beuteungna. Nu kacida ngarasa laparna urut sapeupeuting balas ka anginan, balas ka tirisan jeung balas ka ibuna. Kalawan tekung silila kolebat kolenyai aya sinar ti beulah wetan. Nyaeta sinar Sang Giwangkara nu tugas rek nyaangan alam dunya ti antara masyrik nepi ka magrib. Anu manuk-manuk teh ngerasa bunga ku medana panon poema. Hihibaran teh bari ngicis-ngiciskeun ajang-jangna terus pada ngabubuhan rek halaliber ka masing-masing tujuanana. Ci Ibun anu masih maruntang dina tungtung daun nungtut ragragan kasorot ku cahaya panon poe. Caturkeun para mitra, di hiji imah leutik tapi cenah para mitra sadaya, imah teh sok sanajan leutik tapi mencenit. Aya hiji jalma, hiji aki-aki, rambutna, rumbahna, sareng kumisna parantos camut-mut bodas. Ari dipayuneun eta aki-aki aya saurang jalmi rada ngora keneh nu katelahna Ki Pirngadi. Nuju calik mayunan Eyang Mamaraksa Buana, calik mando semu ajrih kalawan semu tungkul, keur ngupingkeun piwulang-piwulang, keur ngupingkeun piwejang-piwejang Mama Raksa Buana, anu nuju nerangkeun kaayaan jaman dina mangsa harita. Sareng cenah deui jaman anu bakal kasorang. Sareng rupa-rupa piwulang-piwulang numatak pisalameuteung di dunya rabuh akhirat galindeng swanten Mama Eyang Raksa Buana sasauran. Kieu Ki Pirngadi, hidup tolabul ilmi di Mama teh geus hampir 4 taun dilana. Saniskara rupa-rupa ilmu ku Mama kahidep geus diwiridkeun. Cek cohag nama, sagala geus diketrukeun ku Mama teh. Ilmu lahir oge ilmu batin, teu aya nu kaliwat dimimiti bubuk leutikna tina sawarnaning bela bela diri. Nepi ka ilmu-ilmu tanaga batin ge kapan ku Mama teh geus dibikeun kabeh kahidep. Dibelaan kentel pejit, kurang dahar, kurang sare, bakat ku hayang ngamilik rupa-rupa ilmu nuti Mama. Ayeuna karasa ku diri hidep, alhamdulillah wa syukurillah.
kabeh ilmu-ilmu lahir batin geus kacangkem. Ngan mama amanat ka hidep omat kudu sing bisa mawana. Ulah ngaberung nurutkeun hawa nafsu iblis nu akhirna nafsu nu mata kaduhung badan nu katempuhan. Harita para mitra atuh kipir ngadi meni depong-depong we ngadangukeun sakur piwulang ti mama eyang raksa buana. Satengah mando bari hormat semu ajeun pok anjeunna ngawaler. Leres mama, leres pisan. Naon-naon sakur dawuhan-dawuhan mama. Ku abdi baris dicatet dina atus sanubari. Dicang-cang dina tungtung emutan. Bade didamel jimat paripih sapapanjang jisi. Sapanjang isin. Pun, ngapunten. Bade dibadamel jimat paripih sapanjang jisim abdi gumelar di alam pawenangan ieu mama. Insyaallah ku abdi. Bade diestokeun pisan mama. Cek kipir ngadi ngajawab semu ajrih dina ngawalerna. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Sadaya mangga dongeng urang teraskeun deui carios nyambung judulna si jago rangket. Atuh para wargi sadaya sabada harita kipir ngadi ngajawab kalayan ajrih mama eyang raksa buana cumarios deui leuleuy keude cumariosna lir hiji pandita padahal anjeunna ulama nu kacida hebatna di dinya. Atuh bubuhan hiji ulama kacida para mitra sadaya dipika serabna ku urang dinya duki kacariosana ge leres-leres ngandung komara jeung wibawa sok sanajan cumarios leuleuy keude tapi sarerea anu ngadangukeun cariosanana estuning ngaregepkeun leres-leres kalayan soson-soson. Pangpangna komo ayeuna keur cumarita teh jengkir Ki Pirngadi teh. Alus. Alus memang kudu kitu. Da memangna ari sipating jalma mah kudu boga rasa jeung rumasa. Dibarengan boga hate wedi asih ka sasama manusia. Ulah boga rasa ieu aing.
Asa aing panggagahna, asa aing pangbeungharna, asa aing pangpinterna, asa aing beunghar nu kieu teh ngan saukur nganteul hawa setan wungkul. Da ari nu saenyana mah teu aya deui makhluk satung kebing langit, satang karaking jagat, iwati anjeuna nyalira nu kagungan kakawasaan, nu tos kaunggal dina sifat 20 nyaeta Allah. Sifat Allah di antarana wujud kidam bako muhafatul lil hawadisi sareng saterusna saterusna. Moal aya umat sahiji oge nu bisa ngungkulan kamantenna. Nu matak urang ulah boga hawa nafsu, tunggu dirarud catang dirumpa. Hanya kal waktuna kaburu beak ieu teh. Para mitra saya waktosna, rupina dugi ka dieu bae heula insyaallah enjing papendak deui. Sapunyere pegat simpai, paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae carios nyambung nu judulna si jago rangket karangan. Para mitra sadaya, Mang Otang enjing urang teraskeun. Wilujeng kantun bae, permios.